الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ المؤلف الشيخ محمد جمال الدين ابن مالك الأندلس رضي الله تعالى عنه ونفعنا بعلومه في الدارين. قال ajengan musonib ngamulai kana kitabna dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim u'allifu. Ngamimitian kaula kana ieu nganggit kitab Alfiyah dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Parantos menjadi tradisi adat anu bagus para muallifin wal musannifin, para penganggit kitab, penyusun kitab baik salaf maupun khalaf, mutaqaddimin maupun mutaakhirin di awal karya kitabna memulai dengan bismillah. Pertama, iktidaan bil kitabil aziz, karena mengikuti kana Al-Qur'anul Karim. Mengikuti Al-Qur'anul Karim secara tartibna sanes secara turunna. Margi ari tartibna sakumaha anu sok dibaca ku urang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Fatihah heula anu dimulai ku bismillah. Kedua yaitu karena amalan ngamalkeun kana hadis Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diriwayatkeun ku Imam Al-Khatib Al-Baghdadi di sahabat Nabi Abu Hurairah radhiyallahu an, kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u wa fi riwayatin fahuwa ajdamu wa fi riwayatin fahuwa abtar. Setiap perkara anu dianggap penting ku syariat Islam, setiap perkara anu dianggap bagus ku agama, teu dimimitian ku bismillah, mangka aqta abdar adam aina qisun wa qalilul khairi wal barakah. Maka eta perkara bakal kurang kabagusanana, bakal saeutik kaberkahanana. Naon bae urang rek berangkat, rek berjalan ka menuju kabagusan, mulailah dengan bismillah. Arek minum pegang dengan tangan kanan, bismillah. Arek ngaji bawa kitab, bismillah. Upami tadi kawitan ku bismillah sekalipun sampurna, maka pasti kurang kabagusanana jeung bakal saeutik kaberkahanana. Sedangkan hirup harus mencari berkah. Salajengna para musannif termasuk Imam Jamaluddin Shahibul Alfiyah ngamimitian kana kitabna kumaca bismillahirrahmanirrahim karena mengikuti pula karena jejak laku lampah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi Kangjeng Rasul setiap ngirim risalah, ngirim surat ka raja-raja anu aya padarita, wabil khusus sakumaha riwayat Bukhari pada saat Kangjeng Rasul mengirim surat ke Raja Hiraqla atau Heraklius sebagai pembesar negara Roma. Di dalam tulisan tersebut dimulai dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim min Muhammadin abdillah wa rasulihi ila Hiraqla azimir Rum salamun ala manittaba'al huda.
Dalam surat tersebut Nabi memulai dengan kalimat Bismillah, dengan menyebut nama Allah Ar-Rahmanir Rahim. Anu maknana geus pembahasan di handap jelas dina bahasan Bismillah, Al-Mun'im bi Jala'il Ni'am, Ar-Rahim ay Al-Mun'im bi Daqaiqiha, dan bahasan-bahasan ilmu nahwu anu berkaitan kana Bismillah. Surat ini dari Nabi Muhammad sebagai hamba Allah dan utusan Allah ditujukan kepada Raja Herakles sebagai pembesar negara Roma. Salamun ala man ittabal huda, salam sejahtera untuk orang-orang yang mengikuti hidayah. Sehingga kepada salam orang kafir sanes ku assalamualaikum, tapi assalamu ala man ittabal huda. Zaman kieu rek diganti ucap ku salam Pancasila geblek tong diturutan. Selain daripada mengikuti Al-Quranul Karim, mengikuti hadis Nabi oge nyontok. Karena kelakuan Nabi itu pun ittiba ke para ulama salafus saleh. Para ulama salafus saleh memang menganggit kitabnya selalu dimimitian ku Bismillahirrahmanirrahim, sebagaimana di dalam kitab Jar Tauhid, fa kullu khairin fittiba iman salaf wa kullu syarrin fittida iman khalaf. Begitu pula di nabet fatabi'is sholiha mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. Qala Muhammadun bimakna yaqulu Muhammad. Nah, sakoma ditakrir qala bimakna yaqulu majaz isyarah tabaiyah fil fi'li, bisa jadi majaz murakkab tamsiliyah, bisa pula yaitu majaz mursal min itlaqi ma kana wa ma yakunu. Upami cek ahli ma'ani termasuk karena kalam khuruj an muqtada dhahiril hal. Bakal ngucap anu disarupakeun kana geus ngucap Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Andalus kana laktab Ahmadu Rabbillah khairu Malik. Sah Syekh Muhammad Jamaluddin teh Ibnu Malik putrana Ki Abdullah putrana Syekh Malik. Anu tos dibahas. Salah satu alasan huwa Ibnu Malik minta huwa Ibnu Abdillah, yaitu pertama karena adab kakangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana di Hasyiah Ibnu Hamdun halaman 9 juz awal. Nyebutkeun qala Muhammadun huwa Ibnu Malik minta huwa Ibnu Abdillah, padahal Syekh Muhammad Jamaluddin penyusun kitab Al-Fi'ah ieu bapana Ki Abdullah nembe akina Malik. Karena beberapa elat atau beberapa alasan, beberapa nuktah rahasia di antaranya pertama adab kakangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena akur ngaran anjeuna ngaran bapana jeung ngaran Rasulullah bersama bapana. Ngaran Rasulullah Muhammad bin Abdullah, anjeuna Muhammad bin Abdullah. Jadi adabna ulama-ulama salaf itu meraih keberkahan karena adab kakangjeng Nabi. Beda jeung ustad-ustad kiwari. Loba anu suul adab kakangjeng Rasul, naudzubillah. Terutama orang-orang liberal suul adab. Kedua, qala Muhammadun huwa Ibnu Malik huwa Ibnu Abdillah ustuhira bi jaddihi aksar min ishtihari bi abihi. Memang Ibnu Malik ieu lebih masyhur, lebih terkenal dinisbatkeun ka akina Ibnu Malik daripada dinisbatkeun ka bapana. Katilu at-tafa'ul bi ayyam likari qabal ulum. Tafa'ul malah mandar, mugi-mugi musannif menguasai fondasi-fondasi atau pusat-pusat ilmu. Dan memang fakta kitab Al-Fi'ah Imam Ibnu Malik luar biasa, menjadi kajian wajib di berbagai pondok pesantren. Sehingga walaupun banyak ilmu nahwu selain Al-Fi'ah, ribuan kitab ilmu nahwu, tapi seakan-akan kalau belum ngaji kitab Al-Fi'ah rasanya belum sempurna. Saking berkahna ya kitab Al-Fi'ah. Tilu kaopat qala Muhammadun huwa Ibnu Malik minta huwa Ibnu Abdillah, karena mengikuti jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah nganisbatkeun dirina ka akina. Pada saat Kang Rasul perang Hunain atau perang Hawazin, itu terjadi bulan Syawal,
pasukan kaum muslimin waktu itu sudah banyak, memang 12.000, kabilah Hawazin 4.000. Namun walau ajabatkum kasratukum, pada saat kalian bangga dengan banyak, di awal peperangan diberikan kekalahan oleh Allah sebagai teguran dari Allah. Namun di akhir kemudian peperangan tersebut dimenangkan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat. Pada saat para sahabat banyak yang tunggang langgang, kucar kacir, Nabi malah maju di medan perang sambil naik kendaraan. Nabi mengatakan, anan nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muthalib. Anan nabiyyu la kadhib, aku ini nabi bukan dusta, dan aku ini adalah anaknya Abdul Muthalib. Padahal Rasulullah ibnu Abdillah, tapi nganisbatkeun diri ka kakekna, karena kakekna emang lebih terkenal, lebih masyhur ketokohannya ketimbang bapaknya. Sehingga disebutkan anak Abdul Muthalib. Dicontohlah ku musannif, qala Muhammadun huwa ibnu Malik. Bagus. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Memang dina agama itu kudu ittiba. Dina agama itu harus mengikuti, bukan tidak membuat bid'ah. Boleh teknologi, yaitu ibtidah, memulai sesuatu yang belum ada. Tapi dalam urusan agama harus ittiba, mengikuti. Salajengna qala Muhammadun huwa ibnu Malik. Rahasiana teu huwa ibnu Abdillah tapi huwa ibnu Malik karena tujuan jinas stamp. Antara lapad Maliki anu tiheula jeung Maliki anu kadua. Malik anu pertama mah isim alam ngaran ka kakekna ki musannif, ai Malikin anu kadua isim fa'il. Disebutkan antara Malik anu awal jeung khair Malik anu kadua jinas tam, disebutkan jinas sakumahana juar maknun kudu juman tanasubul lafdhaini fit talafut. Munasabah dua lapad dina ujabkeunana. Lapad Maliki awal jeung Maliki anu kadua munasabah serasi. Disebutkeun tamna ittihadul harfi wan nidham. Susunan huruf jeung eta tunggal huruf jeung susunanana. Sakumana jar maknun tanasubul lafdhaini bistiqaqi wasibhi pada kadul tihaki. Bakal ngucap Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah ibnu Malik putra Syekh Malik, ngucap kana lafaz Ahmadu Rabbillah khairu Malik, muji kaula ka Gusti kaula, tegasna Allah Subhanahu wa taala nupang bagus-bagusna raja. Loba raja-raja kecil, raja-raja negara, presiden, perdana menteri, tapi raja anu hakikat adalah Allah Subhanahu wa taala. Maliki yaumiddin, Allah yang menjadi raja tunggal di hari kiamat, di hari pembalasan. Semua raja akan dihisab oleh Sang Maharaja Allah Subhanahu wa taala. Musalliyan ala nabiyil Mustafa. Saparantosna muji ajengan musannif oge nyuhunkeun rahmat sinar hormatna Allah. Mugia dilimpahkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa sebagai hamba pilihan Allah. Saparantosna muji ka Allah, nyuhunkeun rahmat sinar hormat dilimpahkeun ka Nabiyil Mustafa oge wa alihi mustaqbilina syaraf ay at-talibina kamal syaraf. Begitu pula rahmat sinar hormatna Allah mugia dilimpahkeun ka keluarga Nabi al-mustaqbilina syaraf ay at-talibina kamal syaraf, keluarga Nabi yang selalu mencari sempurnanya kemuliaan. Anu mana lapat alihi termasuk kana bade tauriyah. Naon ngaran bade tauriyah? Tadi tos dina muqaddimah kudul juman, muqaddimah jar maknun tos dibahas. Anu dina bait tauriyatun tudabiha min lima urida warushihat bima yulaimul qarib.
Abdi bade tauriah keluarga Nabi itu punya dua makna. Satu makna qarib, kedua makna ba'id. Makna qarib madhab Imam Syafi'i ngamanaan keluarga Nabi itu adalah Bani Hashim dan Bani Muthalib anu haram menerima zakat. Jadi Habib anu asli tidak akan menerima zakat. Kenapa? Karena memang haram. Zakat itu awsakun nas. Tapi namun aja mengaku Habib, tapi karena zakatnya dong, zakatnya. Nah, berarti ini perlu dipertanyakan kehabibannya, atau memang dia tidak paham terhadap hukum Allah. Jadi keluarga Nabi mah hadiah tentang zakat. Kedua makna keluarga Nabi adalah makna ba'id. Makna ba'idna sakumaha dina kitab Hasyiah Hudari ay ummatil ijabati umuman. Seluruh umat anu ngijabah undangan Nabi, yakni iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh umat anu menyatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mugia sadayana umat Rasulullah kenging rahmat sinaran hormat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Upami dina maqam doa yaitu umum. Tapi lamun misal dina bab zakat, wa tahrumuz zakatu ala alin nabi, haram zakat ka keluarga Nabi, maksudna Bani Hashim jeung Bani Muthalib. Tapi lamun dina maqam doa umum lebih bagus. Al yaitu keluarga Nabi, termasuk keluarga Nabi itu adalah ulama warasatul anbiya, ulama para pewaris Nabi, termasuk keluarga Nabi. Wa asta'inullaha wa asta'inullah bimana wa astaqdirullah. Geus maklum qaidah kullu madatil isti'anah idza usbidat illa fa hiya bimaknal istiqdar. Di mana mada isti'anah dinisbatkeun ka Allah, diisnadkeun ka Allah, mangka bimana istiqdar. Wa asta'inullah nyuhunkeun kamampuhan kula ka Allah. Sebab asal makna isti'anah talabu musyarakatil khairi lil ghair. Anu sedangkan musyarakah lil khair lil ghair, musyarakah ka Allah mustahil ka Allah Subhanahu wa taala. Maka lafaz asta'inullah bimana astaqdirullah didinya jadi majad dugai mufrad bil isti'arah tasriyah tabayatil fi'li. Silakan takbir heura pertama Jang Ali Muzani. Citarat Subhihal istiqdaru bil isti'anati bija min al-intifa'i fi kulli Ukirul musabbah ubihi wa huwa al-isti'anatu wa hudiba minhu musabbah wa huwa al-istiqdaru wastuqqa min al-isti'anati bima'na al-istiqdari asta'inu bima'na astaghfiru ala sabilil majazil lughawiyyi al-mutadi bil isti'arati at-tasrihiyyati at-taba'iyyati fil fi'li. Jadi disarupakeun subial istiqdar bil isti'anah, minta kemampuan ke Allah, disarupakeun kana minta tulung dina pada intifa, bermanfaat, dialap manfaat. Ditutur musabbah beh anu disarupan isti'anah wa asta'inullah. Dibuang musabbah yaitu istiqdar wa astaqdirullah. Di mustaq tina isti'anah bimana istiqdar, asta'inu bimakna astaqdiru, netepan kana majaz lugawi mufrad bil isti'arah tasrihiyah asli tabaiyah fil fi'li, sabada berjalan dengan masdar. Tafsir disebut asta'inullah bimana astaqdirullah majaz
Sedangkan majaz kullu kalimatin mustakmalatin fi ghairi ma wudi'at lah bi alaqatin ma'a qarinatin mani'atin an iradatihi ay an iradati ma'nal asli. Anu cek kaidah majazuhum